Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Amma ba'du, qala Allah ta'ala fi Qur'anil Karim wa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna rabbakumullahu alladzi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh yughsil layla an-nahara yatlubuhu hasisa wa syamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lahu al-khalqu wal amr tabarakallahu rabbul alamin. Puji salam syukur mangga laksanakeun pekagunganna zat anu maha suci tur maha ghafuur. Alhamdulillah kita berarti roda Allah Subhanahu wa taala urang sadayana biasa berkumpul pangkok jongkok di masjid. Mudah-mudahan ilmu guru urang sadayana ieu sing janten sabagian lungsur rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat salam semoga tetap terlimpahkeun junjungan urang sadayana dan baginda Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paratos nyanta umatna dina jalan kepoekan kana jalan terang benderang anu dibacari beunangna mantenna bisa. Tilar kapal balawagina kapal sahabatna kapal tabi'atna guru ka urang sadayana mandar urang sadayana kalau kamu pakai ais dan umat mantenna anu biasa melaksanakeun segala perintah oge biasa juga keuntungan rupiah anu ditinggalkeun. Hadirin rahimakumullah, dina waktu saya baginda judul dibasikeun ku panitia kami simaki nyata Allah Subhanahu wa taala pencipta alam semesta. Hadirin rahimakumullah, di mana ayat rombongan Bani Tamim ayeuna datang ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bade letak Islam. Tapi ieu Bani Tamim anjeunna aya meletak agama Islam, anjeunna nyuguh imbalan atas ketenangan anjeunna kana agama Islam. Tapi aya sebagian rombongan nyata penelitian. Anjeunna datang ke Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam murni tinggal meletak kana agama Islam teh anjeunna bener-bener bisa ikhlas hal yang aya dari Allah Subhanahu wa taala. Anjeunna sadar baik Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ieu penduduk Yaman teh atau dari Yaman teh rombongan Yaman teh kemungkinan sami memang letak kana agama Islam anjeunna seueur pertarosan anu mungkin Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kedah mapalan kana eta pertarosan. Mana pertarosan eta Yaman teh nyarioskeun kieu, ya Rasulullah, di mana ari Allah Subhanahu wa taala? Sabda Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana Allahu wa lam yakun sayakun al-dhahiru. Allah Subhanahu wa taala geus aya. Sareng dina saat eta teu aya sesuatu ibadi Allah Subhanahu wa taala. Sumpama lamun teh mah aya kieu. Sadacan Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun ieu langit sareng bumi. Maka anu pertama Allah Subhanahu wa taala diciptakeun nurna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ari Nabi Adam alaihissalam itu manusia menjadi Allah Subhanahu wa taala dina tamu numpang pertama. Jadi nurna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu merupakan nenek moyangna bagi manusia. Sedangkan Nabi Adam itu merupakan nenek moyangna jasadna manusia. Jadi ruh Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui ruh-ruhna jasad-jasadnya manusia. Sehingga eta pertarosan teh priyogi bukan yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diwakil. Dina riwayat lain ditaroskeun kieu. Aina kana rabbuna azza wa jalla qabla ayah khuluqa khalqa.
Wahai Rasul, di mana Allah Azza wa Jalla anjeunna sampai menciptakeun ieu makhluk, sampai menciptakeun alas, sampai menciptakeun kolam, sampai menciptakeun air. Kata Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana bi amma ma tahtahu hawa wa ma fawqahu hawa wa summa khalaqa arsahu 'ala ma. Allah eta aya dina kegelapan. Lamun tema aya lagi. Pertarusan seperti hal itu. Namun di ayat kata amah, lamun teh amah urang ayana beureum pamana dibeureumkeun. Tadina beureum eta mata tahu hawa wa maqawu hawa. Summa khalaqu arsahu alamma. Jadi Allah eta aya dina kegelapan. Anu mana di bawahna antara pilihan dan pilihan teu aya udara. Jeung di atasna teu aya udara. Lalu Allah Subhanahu wa taala menciptakan aras di eta air. Jadi lamun kana kieu Allah itu aya di suatu kegelapan. Lamun kana orang anu tiasa ningal kan kapayun poe, tukang poe, anggur poe, kana poe. Seperti urang aya beureum. Di beureum teu panon itu anu aya di sekeliling urang teh poe teu katemponana. Nah, naon? Tak, cik cenah dina sabadana dina sampena Allah Subhanahu wa taala ngersakakeun sampai Allah ngersakakeun ieu aras, ada aras, kolam, air, langit, bumi, sareng sagala isina cik naon cenah anu teh. Tah Allah teh aya dina suatu kegelapan. Maka pertarusan ieu teh prayogi bukan ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diwaler. Sehingga orang harus belajar seperti itu kita tahu ini. Ari dalil 57 teh naon cenah dalil nanggeulina teh jadi Allah samawati wal ardi wa ma bainahuma. Jadi Allah menciptakan langit, bumi dan segala sesuatunya yang merupakan ayat Allah Subhanahu wa taala. Terus di nasifat kita dalil nanggeulina nyaeta wal awwalu wal akhiru wa dhahiru wal batin. Tak iya nandakeun sifat kita teh jadi saeueusan aya langit bumi jeung saksina anu pertama teh itu diwali Allah Subhanahu wa taala. Namun cenah di awal teh nyaeta teu aya sesuatu apapun samemehna kajaba Allah Subhanahu wa taala. Jeung aya kata akhir wal awal wal akhir. Engke teu aya sesuatu apapun di mana ieu dunia hancur nu aya diwali Allah Subhanahu wa taala. Dohirna teu aya sesuatu apapun di atas segalanya diwakil Allah Subhanahu wa taala. Batin teu aya sesuatu apapun anu paling dekat ka diri urang diwakil Allah Subhanahu wa taala. Coba anu dekat ka diri urang saha? Lamun teh diperhatikeun itu Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah. Tadi seperti dina lalu Allah Subhanahu wa taala dina sabana pertarusan seperti hal itu. Lalu Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun beberapa di antawisna nyiptakeun aras, nyiptakeun kolam, nyiptakeun air. Ia berbeda pendapat, cek sebahagian macenah kolam heula, terus aras, terus air. Cek sebahagian heula mah aya deui nyata menurutkeun Imam Abu Tamim lainnya jeung sadayana nyata Allah Subhanahu wa taala pang pertama nyiptakeun teh nyata aras, air, langsung kolam. Satrasna Allah Subhanahu wa taala dina hadis lain eta aras air kolam mesti kudu ditempatkeun dina tempatna masing-masing. Allah Subhanahu wa taala dina penciptaan eta dina riwayat lain Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun langit bumi dina masa genep hari. Tah mana dina rujukan ieu aya eta surah Al-Baqarah ayat 54. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna rabbakumullah saatnya nyana pangeran aranjeun teh Allah eta Allah. Tapi di dia teu kieu inna Allah kum Allah. Jadi maksudna kata Allah Subhanahu wa taala engke Allah teh urang diurus usaha wal dibere pakaian usaha wal itu kata urang ayeuna dibere pendidikan usaha Allah, baik lahir atau nanti itu pakai kata Allah Subhanahu wa taala. Segala sesuatu itu ada pengurusan Allah, itu kata Roh.
Saja dari Allah teh ada di halaq samawati wal ardh. Nyata Allah teh anu ngadamel 7 lapis bumi langit jeung bumi. Tangke Allah Subhanahu wa taala bakal ngadamel ieu bumi langit 7 lapis. Ya lamun teh kurang gitu kok itu nya langit tadi kuote curang juga belum gitu. Langit teh biru kan. Tapi biru eta itu lain mengurangi dan langit biru. Tapi itu bayangan di laut dina tumbuh-tumbuhan ukuran datang kote jika biru. Teta langit merupakan suatu bangunan. Cek sebagai riwayat eta langit kahiji nu kacida gedena, langit kadua itu dibandingkan antara langit hiji jeung kadua. Anu katilu nya sakit keneh sagedena langit kahiji kadua katilu bikin ka langit katujuh. Tahu nyiptakeun eta langit teh digoe amadin kalawan tanpa tihang. Terus Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun deui bumi bisi tadi ayam dina masa genep hari. Sumas tawa. Terus Allah Subhanahu wa taala ieu ngersakkeun Allah Subhanahu wa taala kana aras. Kata Nabi curang disebutkeun mah Allah bersemayam di mana? Di aras. Tah maksudna Allah ngersakkeun di aras teh ieu anu wajib dimani urang sadayana karena Allah Subhanahu wa taala dina maha keagungan Allah Subhanahu wa taala sareng maha kesucian Allah Subhanahu wa taala. Yuksi laila nahara. Terus Allah Subhanahu wa taala netepkeun Allah Subhanahu wa taala al-laila kana urang an-nahara. Al-laila kana penting an-nahara kana urang yang lugu hasisa. Allah bikin nyupri eta kana penting kana urang hasisa anu gancang. Wa syamsa kana pampoe wa qamara kana bulan wa nujuma di kana pirang-pirang bintang musaffaratin anu pirang-pirang eta teh ditaklukkeun di akhirih kalawan perintah Allah Subhanahu wa taala. Ala ingat lahu eta tetep ka Allah Subhanahu wa taala al khalqu pirang-pirang pada melan Allah wal amru jeung sagala urusan Allah. Tabaraka maha agung Allahu Allah Rabbul alamin eta nu sakabe alam tapi pangeran sakabe alam. Tadi kata Rabbul alamin itu rob dan urang teh alam ieu teh diurus ku Allah. Dididik ku Allah Subhanahu wa taala. Selepas dina naon dina tanggung jawab Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah. Anu mana dina eta aya genep hari teh Allah Subhanahu wa taala dincianan kieu. Allah ngadamel eta bumi teh semasa 2 hari. Nyata anu dimulai di hari Ahad dugikeun ka hari Jumat. Allah Subhanahu wa taala ngadamel ieu bumi teh dina hari Ahad dugikeun ka hari Senin. Sabartosna Allah Subhanahu wa taala ngadamel eta bumi lalu Allah Subhanahu wa taala ngadamel langit 2 hari eta langit teh dina dinten Salasa sareng Rebo. Terus Allah turun deui ka bumi. Anjeunna Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun segala sesuatu nu aya di bumi. Oh iya bumi teh dina kaayaan goncang dia jadi geus stabil. Maka Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun eta nabi ngadamel gunung-gunung. Terus Allah Subhanahu wa taala bikin kesempurnaan ieu bumi ngadamel lautan, ngadamel sagara, ngadamel pirang-pirang binatang. Naon aya di ieu bumi? Itu didamel Allah Subhanahu wa taala dina dinten Kamis sareng Jumat. Itulah kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Sehingga di riwayat lain nanti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bersabda, "Khalaqallahu at-turab yawma sabti, wa khalaqal jibal yawma ahad, wa khalaqas sajara yawma itsnain, wa khalaqal makruha yawma tsulasa, wa khalaqan nur yawma arba'ah, wa basa biha dawabul yawmil khamis, wa khalaqa adama ba'da asyri min yawmil jum'ah fi akhir wa khalaqi bisa akhir sa'atil jum'ah fiha baina asyri ila al-lail." Mana Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun ieu tanah teh dina hari Sabtu. Pokona kalau jibal di yaumul ahad, sareng Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun gunung-gunung ieu dina hari Ahad. Sareng Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun pepohonan dina poe Isnin, Pokona kalau makhluk yaumul Selasa Allah nyiptakeun ieu segala anu teu dipikawayang urang nyata dina poe Selasa. Dimintakan Allah Subhanahu wa taala cahaya akan di nur itu dina poe Rebo. Yang Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun binatang-binatang dina poe Kamis. Dan Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun Adam dina sabada asar, dina poe Jumat. Hadirin rahimakumullah. Itu penciptaan Allah Subhanahu wa taala ieu bumi dina masa genep hari. Walau sakitu urang beri pisan gitu. Kumaha
agungan Allah Subhanahu wa taala jeung kemahasucianna Allah Subhanahu wa taala sadayana ieu didamel Allah Subhanahu wa taala tanpa aya bantuan seorang pun. Iwati urang sadayana nu bersyukur Allah Subhanahu wa taala anu parantosna nada junjungan urang sadayana nikmat kasida agung nyaeta Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu mana urang sadayana dina sagala perkara teh ieu urang kudu sadar kemungkinan ieu teh merupakan kesadaran urang sadayana urang didamel Allah Subhanahu wa taala supaya urang sadayana berbakti ka Allah Subhanahu wa taala. Tadi sampaian eta Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun langit anu kacida agung barokah nabi urang sadayana nya diantawisna nyaeta Isra Mi'raj jadi junjungan urang sadayana Allah Subhanahu wa taala ditaikeun ka langit teh ieu mangrupakeun hiji penghibur ka Allah Subhanahu wa taala karena hiji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anjeunna Isra Mi'raj nyaeta ka langit ka hiji ka dua ka tujuh itu ngantana petapang patepung sareng nabi Allah Subhanahu wa taala nu aya di langit itu sadayana nu aya. Nabi jeung Rasul itu menjadikan di langit teh penghibur Allah Subhanahu wa taala. Tina hasil perjuanganna Allah diangkat ka mana? Ka langit. Yang di atas bisa di langit ka hiji Allah Subhanahu wa taala bertepung sareng Nabi Adam. Kumaha peristiwa Nabi Adam dina waktu perjuanganna. Terus aya Nabi Isa di langit kedua, kumaha perjuangan Nabi Isa alaihi salam dibikeun ka diangkat ka langit. Anu katilu kana Nabi Agung nyaeta anjeunna kumaha perjuanganna. Dina kali kaopat petepang sareng Nabi Idris, kali kelima Nabi Harun, nomor kaduana Nabi Musa alaihi salam, katujuh Nabi Ibrahim alaihi salam. Itu sadayana memerlukan suatu perjuangan waktu di alam dunia. Allah Subhanahu wa taala tina hasil perjuangan eta diangkat ka langit Allah Subhanahu wa taala. Jadi lamun tema aya suatu perkara. Begitu hebatnya Allah Subhanahu wa taala ada melangit menjelmakan oleh planet tadi itu eta lagi di langit. Karena cek keterangan lamun teh di antara bumi ka langit teh itu bisa menempuh 500 tahun. Cik aya bageula anu disebutkeun bisa datang ka bulan eta saha? Bil Armstrong. Apakah memang mungkin eta anjeunna nugikeun ka mana ka bulan atau itu? Tahu kan minimal itu nah bulan teh aya di langit atau di bawah langit. Lamun aya cek sebagian itu bulan teh di langit ka opat. Nah bisa anjeunna datang ka eta langit suksana dina alinal rasul arunanya ila bil sultan gitu. Kajaban bisa teh nyaeta orang anu boga pengetahuan kaci dari canggihna gitu. Lamun teh bisa gitu nya eta nepi ka bulan. Kemungkinan kan Armstrong itu datang lah kalau kita hiji gitu. Karena pintu kan hiji kontrol saha ieu teh gitu. Wah bilang Armstrong ieu naon cenah ieu tadi. Apakah memang mungkin gitu? Sehingga kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'rajna itu di surat At-Tariqah itu menunjukkan kontrol gitu. Saha eta? Oh cenah ieu teh Jibril. Di saha anjeun eta dibawa sareng anjeun teh? Ieu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah anjeun geus diutus ka dieu parantos. Kalau mungkin Armstrong gitu jadi bisa. Kontrol, nah bisa Armstrong. Jadi lalu menurutkan sebagian dia itu mencerama bohong lah gitu. Kalau sahabat rekayasa seorang Yahudi bisa baik melalui orang-orang beriman, orang-orang Islam. Lalu karena kita bulan ayat di bawah langit, apakah bisa gitunya? Mungkin baik gitunya. Bisa orang di dalam tanah bulan. Sehingga kecanggihan di waktu ayatnya itu manusia pertama kan baheula gitu. Hadirin rahimahullah. Itu di antawisna Allah Subhanahu wa taala menciptakan penciptaan Allah Subhanahu wa taala kan itu di sisi teh itu dina masa hari. Sekitu anu Pak. Wassalamualaikum warahmatullahi